Sampurasun. Ramper. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Zulasi Warehan. Badi ngadongeng sasakala situ bagendit. Nah, ceritana kieu. Zaman baheula di hiji Kampung Garut hirup seorang randa beunghar, pelit jeung sarakah. Ngaranna nyaeta Nyai Bagendit. Pakayana dimenangkan ku caraniku para pateni lokal. Anjeunna ngagaleun pepelakan kalayan harga anu murah. Ngumpulkan eta di Lumbung Agung. Sareng ngajual deui kalayan harga anu luhur nalika usum halodo. Warga hirupna kamiskinan lantaran kacurangan Nyai Bagendit. Nyai Bagendit. Sanajan hoream maranena kapaksa ngajual hasil bumina ka manehna. Nyai Bagendit malah nolak nulungan warga ngalaman kasusahan. Upamana lamun sumur geus garing. Dina hiji poe aya aki sepuh datang ka kampung. Karunya ka warga. Si aki ingatkan ke warga dina aya musibah. Sareng ngajak warga ke evakuasi. Si aki ancepkeun itek harapan imah Nyai Bagendit bari ngomong mun itek dicabut pasti kejadian. Sanaos usaha Nyai Bagendit sareng pangikutna gagal nyebut itek. Akhirna eta desa teh tilelep karta Nyai Bagendit jeung barang-barang naoge tilelep. Ngabuat hiji situ leutik situ Bagendit anu kiwari jadi sumber cai pikeun warga lokal. Pesan moralna teh ulah pelit jeung saring sedekah. Harta anu dibawa maot nyaeta harta anu dibuang. Sakitu wae cerita abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.